Bismillahirrahmanirrahim. Palihada halaman 57. Palihada maka kulantara ieu kaul. Ruwiya diriwayatkeun ti lohbarina hadis. Kaul nu mana? Kamari eta. Pata'arufu ya ta'alaku bimaripatin nafsi. Wa ma'rifatun nafsi tata'alaku bimaripatir robbi. Wa ma'rifatur robbi tata'alaku bijalin nafsi. Kahina idin eta. Palihada pilih warina hadis ani Nabi SAW hadis kan tapi tengah Nabi SAW kalau ngadukannya Nabi a'arupukum binapsihi a'arupukum birobihi pang wawuh wawuh nak maraneh kabeh kana dirina kuma wawuh teh annaha adamun mahdun yen diri teh uwuh meles uwuh nak make mahdun uwuh tehnya diri teh adamun uwuh pandangan arifin banyak mahdun meles eueuna. Terus kadieuna boro-boro arifinnya para ahli teknologi mendalami mengenai kejiwaan manusia atau kejiwaan makhluk maranehna nyeun ketentuan di dunia ini tidak ada apa-apa yang ada hanya keadaan cumanana. Sanggeusna aya ningali lamun urang ngabutuhkeun gambar tulang, daging areuh da. Kulit eueuh. Tulang anu aya teh. Lamun ngabutuhkeun ayeuna dalaman dina jero tulang bitis. Kumaha teh jerona? Tulangna ge eueuh nya. Lamun ayeuna hayang nyahokeun daging. Kulitna eueuh, tulangna eueuh, daging eungkul anu ka senter teh. Jadi sanggeusna maranehna naliti segala kejadian di alam dunia ieu maneh menentukeun. Di dunia ini tidak ada apa-apa yang ada keadaan dina sulukma jalma anu pangmaripatna ka Allah pangnyahona kana diri yang dirina eueuh saha jalma anu paling bisa ngeueuhkeun diri nu aya Allah mimitina eueuh diri nu aya ruh mimitina teh ejahanana atau tahapanana diri urang ieu teh eueuh kakuatanana unana-una diri orang ieu teh sekadar penampakan tina ruhani bergerakna jeung segala bidangna urusan jismani ieu ngikut kumaha ruhani eueuh ruhanian busuk teh orang teh. Nah jadi nu aya mah itu nu jero doa Gusti Allah taala unduru madapi sematu alat tinggal di jerona jero diri urang jero bumi jero langit jero tatangkalan naonana ruhna urang teh eueuh hakeutna nu aya teh ruh urang. Teu bisa nanaon. Bener-bener la wala wala kuata jeung eueuh. Nah, si ruhani sarua deui cara jismani urang butuh kana indukna ruh. Eueuh hakeut mah ruhani teh nu aya ruh adom. Ruh adom butuh kana pergerakan di jeung diayakeun ku Gusti Allah taala. Jadi nu aya mah Allah jismani urang eueuh tinggal ruh, ruh urang eueuh tinggal nu aya ruh adom. Ruh adam teh tinggal Gusti Allah taala tah sajalma ayeuna anu bisa leuwih ngeueuhkeun kana dirina ngayakeun Allah teh eta arupkum birobihi pang maripat-maripatna ka Allah saeutik bisa ngeueuhkeun dirina saeutik maripatna ka Allah taala 50-50 ngeueuhkeun dirina 50% ngeueuhkeun diri 50% ngayakeun kana diri kakara paro-paro maripat ka Allah taala jalma anu paling bisa ngeueuhkeun kana diri nepi ka adamun mahdun eta jalma anu pangmaripatna ka Allah aja wajala annahu maujudun dohirun wajibul wujud Allah anu maujud wajib wujud lesa kamislihi sayun teu aya seperti Allah naon saeun hiji perkara mun ningali urang kana wujud inget kana definisi wujud ari wujud teh isbatu se wa tahaqquqihi atau wa tahaqququ bi sayasi ayuro ari nu wujud teh netepkeun jeung ngukuhkeun kana hiji perkara bisa katingali eta perkara teh Allah wujud kudu bisa katingali katingali ap'alna ku basor jeung hasatun nadri katingali sifatna ku basiroh katingali datna ku sirri urang ningalina ka mana kumaha dikersakeun kemampuan ti Gusti Allah taala urang kakara mampu pamatea mah ningalina kana apa Allah di dinya we urang teh terus bari ngajina bari riadohna engke ku Allah ditaekeun da tadi teh geus ngajanji ka sajalma anu tekun dina hiji tahapan bener-bener istiqomah di dinya ku Allah ditaekeun kana tahap nu seterusna saja terus tapakur ningali pademelan Allah we malah mimitina mangitikadkeun nekadkeun bahwa sagala perkara teh pademelan Gusti Allah taala. Engge ku Allah taala di paparinan ningali kana sifat.
Gari pabrian ku Allah Ta'ala ningali atau ngitikadkan tepisahna sifat jengdat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ya mimitina orang ningali kana apal ya kala jeng orang tugas ya Allah Ta'ala layu kalipullahu nafsan ila usaha. Allah Ta'ala temerdih ka orang dina urusan ibadah dohir, urusan ibadah batin kecuali sesuai jeng ilmu anu aya di orang sekemampuan orang. Mampu tafakur, tafakur kana apal. Mampu murokobah, murokobah kana sifat. Mampu ayana musahadah, musahadah kana Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kumahwe na kemampuan paparingkeun ku Gusti Allah Ta'ala. Urang mah jadi dharma lakoni gitunya. Naon anu diatur ku Gusti Allah Ta'ala, tembongna lebah diri urang. Mocud, nganu jelas mah, Allah Ta'ala eta wujud, setiap anu wujud kudu katingali. Ngan kakadanya ulah, katingali yang tanggulu katingali ku panon cara zaman Nabi Musa nya. Kaum-kaum kapinin zaman Nabi Musa kan demo ka Nabi Musa waktu diajak ku Nabi Musa iman ka Gusti Allah Ta'ala ngajaran apa manehna qulu lan nu'mina laka hatta narullah jahratan. Musa kami moal iman ka pangeran anjeun sebut Allah teh moal iman di ka anjeun sebagai utusanana kecuali lamun disebut pangeran anjeun Allah teh katingali ku panon kepala tangguluk cara pangeran uing anu tina kayu teh tina batu pangeran maneh namanya. Kumaha tah jalma hayang ningali kadat Allah ku panon kepala gitu. Harita kene pannya ku Gusti Allah Taala disamer ku gledeg. Jalma disamer eta samer petir jalma. Hayang ningali ku panon kepala kadat Allah Taala. Sanggeus manehna diajak ku Nabi Musa cek manehna lanu minalaka hatta narullah jahratan. Sehingga hayang katingali kepala kakara kami rek iman ka pangeran anjeun disebut Allah Taala. Kumatah jawaban manehna kitu telila langsung pa khodatumu soiqatu sabar geledeg harita kene artina lain bagianana ulah hayang ningali ku panon kepala kadat Allah Taala tapakur kana apal tafakkaru fi khalqillah wa tafakkaru fi datillah tapakkaru fil khalqi wa tafakkaru fil khaliqi tapakur ka makhluk ulah tapakur ka Allah Taala kumaha tu keur ka kadat Allah Taala musyahadah kumaha tu kana sifat Allah Taala muraqabah alatna beda tapakur kana apal ulah tapakur kadat. Tapakur kana apal alat tabasir jeung hasatun nadi muraqabah kana sifat alat tabasir musyahadah kadat ningalina alatna sirri wasirru mahalul musyahadah. Wa marifatu billahi tariqul kasbi arimat ka marifat ka Allah Taala perjalanan muka sapa ayaksi bubiha ngabuka terbuka jalma biha ku sabab eta marifat anru yati hakikil asya tina ningri sakabeh hakikatna sakaban-saban perkara di mana zaman pemerintahan marifat ka Gusti Allah Taala maka eta jama bakal ningali kana hakikatul asya naon hakikatna perkara ya Allah anu ngayakeunana jerona eta asya ruh jerona ruh ruh adab jerona ruh adam aya Allah Subhanahu Wa Taala aya Allah tah beulah ditun makhluk teh ta jalma anu marifat ka Gusti Allah Taala dibuka ku Allah minimal ningali tatangkalan teh ningali ruh nabatatna itu minimal lah ningali satu hewan teh ningali teh ruh hayawanatna ningali tembokan atau ningali beku-beku ningali teh kana ruh jamadatna kulantaran ningali ruhna maka orang takut lamun berbuat maksiat dirinya lantaran eta si jamadat engke bakal mengadu ka Allah ketika dihisab pas dihisab anu didiukan ku urang si batu eta urang berbuat maksiat dirinya urang berbuat kebaikan dirinya, berbuat takwa ka dirinya, engke mengadu ka Allah. Ya Allah, ieu jalma bareto diuk dina tonggong abdi, manehna maca salawat, manehna mudajat ka Gusti, manehna manasbihkeun ka Gusti, manehna dikir ka Gusti, kurangi dosana Gusti, hampura dosana. Ha. Rugi Allah Ta'ala, naon deui pangalaman maneh urusan jelema ieu? Teu aya deui Gusti abdi teterang di ka dituna. Hal-hal lain abdi teterang, kunu turoba, do Gusti Allah Ta'ala. Lesu tah, datang deui tatangkalan. Barat tu jelema teh Gusti keur dunya na naikkan abdi padahal lain bogan manehna teh. Ngalakeun ngalada bogan barat teh cek tangkal kalapa teh. Melapor ka Gusti Allah Taala kabeh kitu nya. Sakur makhlukna. Naonana? Ruhna teh nya, ruhna batatna, ruh jamadatna. Kulantaran kitu urang lamun ningali kana jerona aya takut-takutna sieun, sieun urang dilaporkeun ka Gusti Allah Taala. Kasagar perkara anu dilakukeun ku urang kabeh bakal diminta pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Bil basyurati annahat min takdirillah ta'ala wa hatu biha jami'aha jeung ngaliputi Allah biha kulantaran eta kana eta asya jami'aha tegas sakabehna asya bi ilmihi ku ilmu Allah lamun
jalma'na masih mahjubin jalma abidin bilmihi Allah ngaihatoh meliputi ka asya ku ilmuna ku kudratna lamun jalman arifin Allah ngaihatoh ku ilmuna jeng kudatna ku kudratna jeng kudatna waliatin kera ayat wal kasbu andruyati haku ikiha yang muka sapah tina ningali sakat makhluk torikum musilun ila pana perjalanan ngantrikin kana pana amma syubhullah ta'ala ayal makawanat pirang-pirang bila Allah taro sakira teningali anjin gue kalian ti Allah ta'ala aja wajala liannal abda kerajal ma'al akilu berakal ida alima dinyau si abdu dimana nyau si abdu wa aropa jeng mengenal si abdu pikul bin hati si abdu anna usana si abdu makhlukun didambel biku Allah ta'ala wa anna kula makhlukin sana sabang sakabeh perkandu didambel biku Allah ta'ala panin musna aigo ibin piti kodi dina pate kadanana makhluk kabeta pana kuluman al-hifan wa yabku wajhuru bikadul jalali wal ikram pandangan arifin seluruh makhluk teu aya nu aya mah afal Allah nu aya mah sifat Allah nu aya mah dat Allah syahidun ay ro'a ningali bi basiratihi ku paningal mata atina ay binadri nadri qalbi ku paningali panon panon hate annahu sanasi abdu eta panin pana musna ay dondei ay layang duru tegasna teu ningali si abdu bi ay di qalbihi kupanon hati nasi abdu anna usia nasi abdu mawajudun ayah dohirin turun dohir wallahu ta'ala alam adik usia Allah ta'ala anu uninga alpana'u salah satu aksamin.